Persis itu kaya, Persis itu kuat, Persis itu hidup. Walaupun tanpa disumbat mulutnya oleh barang-barang yang tidak halal atau syubhat. Nah, teman-teman jangan lupa dukung channel Risalah Biru dengan cara like, subscribe, dan nyalakan notifikasinya. Terima kasih. Assalamualaikum. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna min asrati sa'ati an yaqillal ilmu wa yadharul jahlu wa yushrabal khamru wa yadharul zina wa yaqillar rijal wa taqsurun nisa hatta li khamsina imra'atan al-qayyimul wahid. Wa qala fi riwayatin ukhra hatta lam yubqi 'aliman ittakhadhan nas ru'asa'a juhalan fasu'ilu fa'aftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Hadis riwayat Imam Bukhari disimpan dina Kitabul Ilmi. Hatur nuhun ka jamaah sadayana, apunten anu kasuhun ti babaranting ti kawit Ibun Paseh lajeng ka Bojong Kunci Sukamukti kadieu kato di Jidai di Sirna Galih acara nikah deh si sabar centenya dijanjian ku si kuring tabu salapan langkung sadepi ya. Tapi bingah tiasa nyumponan panggulem bapak miwah ibu sadaya, di mana di satu sisi kurang dihadapkan terhadap urusan-urusan kaitan dengan tahun-tahun politik, dan di sisi yang lain kurang dihadapkan dengan permasalahan-permasalahan seputar ajaran Islam yang semakin dikoyak. Kami merhatoskeun zaman kiwari, urang kedah taliti kedah tarapti memilih dan memilah hal-hal nu kaitan sareng urusan-urusan agama, karena margi seueur jalmi anu berkamuflase seolah-olah menjadikan agama itu cara cepat untuk pergi ke surga. Masih haneut dina cepil urang sadayana sababaraha minggon kapengker dengan alasan bom syahid, bom jihad cin pendapat maranehna, maka aya ibu-ibu leungit panci bari ngaliwet pancina leungit kasampak tadi bekal ku pemuda disimpen dina beuteung akuna pengantin bidadari surga. Lumpat ka Polsek Astana Anyar, di jalan Astana Anyar ngaledakeun diri. Duah. Ping-pingna di ditu jeung sukuna. Leungeun di ditu. Sirahna misah jeung awak kahlangan ku beheung. Awakna acak-acakan. Eta ibu-ibu dipamengpeuk naroskeun, "Ustaz cenah maot henteu? Matak pabalatak ge maot." Masih keneh nanyakeun maot ieu kumaha ieu? Paeh Pak ngajepat amuradul awakna bisi hoyong ningal aya di dieu teh nape. Awut-awutan paburantak beujit segala. Bari naon maksudna, naon tujuanana? Dugi ka setiap umat Islam anu nerangkeun ceramah keras tegas itu dipandang sebagai jentik-jentik teroris. Manehna nu ngalakukeun kabareran sararea. Itulah salah satu contoh berjihad tanpa fikih itu seperti itu. Mati konyol. Matak ibu-ibu di Katapang di ditu, di Cilampeni. Ustad adu nu kamari ngabom di Astana Anyar eta teh cenah mati di jalan Allah. Teu cenah mati di jalan Astana Anyar eta teh. Di jalan Allah di mana? Lamun di Darul Harb. Loktus dan tempusnya dalam istilah hukum. Lokasinya lokasi perang. Temponya waktunya waktu perang. Palestina, Suriah, Rohingya, Uighur, Afghanistan, Chechnya, yang perang terus menerus.
Kemudian untuk menghentikan itu, sebagian memerangi kufar di daerah seperti itu, kemudian berinisiatif untuk mengurangi tensi penindasan. Maka dia istishhad, maka disebut dengan jihad istishhadiyah. Bom. Layak nuk itu, layak nuk itu mah ada waktu perang. Sarua we ustad najan di tempat perang gitu menang kikituan mati konyol. Kade. Di Bandung nuju musim perang di Indonesia kapungkur nuju musim perang aya hiji jalmi kusabab meninggal senjata Belanda ti gudangna diangkutan dianggo nemakan dianggo menindas terhadap rakyat Indonesia, maka dia inisiatif bawa bom lompat karena terowongan saya karena gorong-gorong beda deh mah karena terowongan bus karena terowongan diledakeun disipur daya kolot ngabalong eta teh tilas gudang senjata Belanda ngantunkeun diabadikan jadi jalan namina Jalan Muhammad Toha. Apakah beliau pahlawan? Pahlawan. Apakah beliau syahid? Syahid. Kenapa? Karena pada saat itu Indonesia dalam kondisi perang di tempat peperangan. Wani nyebut Muhammad Toha sebagai mati konyol? Tidak boleh. Beliau itu pahlawan nasional melakukan istishhadiyah. Iya kurunyung mawa panci guldur naon perang jeung saha teh. Maka hati-hatilah. Jangan tergiur dengan urusan-urusan seperti itu. Jangan terjebak dengan faham-faham yang menyesatkan terhadap umat. Ada banyak cara jihad tidak boleh mati konyol seperti itu. Untuk nanti orang mencicing dina jamiah. Jamiah yang begitu berwibawa, memiliki sikap yang tegas walaupun kadang-kadang sikap politiknya tidak jelas, tapi insya Allah 2024 pasti jelas. Insya Allah kami mendesak ya keluarga besar, kami mendesak ke atas agar tegas. Kenapa? Karena membiarkan umat sogelah bebas itu penting partai Islam eta teh pala pipaseaeun yang teu meunang deui keokan ari kitu mah dapil 7 pilih partai anu calonan namina anu ngeprak sararea tidak boleh ada lebih dari satu calon diurang menang gerak ieu mah udah calon tadi kalimaan nu ieu dulu nu ieu sobat mending teu milih sakalian nya keok. Matak berpolitik itu mesti dewasa. Tahun-tahun politik banyak orang yang menggunakan agama hanya sebagai satu komoditas yang mereka pikir layak untuk dijual demi kepentingan politik. Hayang jadi lurah, ngadodok, di kopiah, ke masjid getol, jumaahan saminggu 3 kali. Di tempat ieu getol ngapalkeun sholawatan. Di dieu cara nate kieu supaya menarik simpati publik. Politik harus pakai agama, yang tidak boleh itu mempolitisir agama. Agama dijadikan satu komoditas politik dijual di tengah-tengah masyarakat untuk meraup suara, itu tidak boleh. Tapi agama sendiri mesti pakai politik. Politik itu mesti pakai agama. Karena politik tanpa agama itu gawat. Korupsi bisa dilegitimasi dengan berbagai aturan undang-undang. Ingat. Ari tani kedah nganggo agama? Pedah. Ari dagang kedah nganggo agama? Pedah. Dagang mah kedah nganggo agama, aya batas-batas agama yang tidak boleh dilanggar dan dilabrak. Ari ieu mah tujuh naon mang macul cerek merak pare kade atuh mangnya jakatna ulah hilap bisi langkung 3 kintal 10 kilo 5 wasak mang kedah ngaluarkeun zakat. Ala rek ceramah mah Ustaz Dandi tong di sawah jadi itu di masjid. Oh paingan atuh ari agamana di masjid wungkul mah di sawah mancongan wates batur teu asa dosa. Icalan naon ieu teh? Icalan sayuran sareng biasa we sareng beas. Kadenya sing jujur, alah tong ceramah di pasar mah. Jadi itu di masjid nerangkeun agama mah, agama dibawa ka pasar. Oh, paingan agamana di masjid teh dibawa ka pasar mah ngurangan timbangan ngaganjel kilo bangkong asa teu dosa. Sing horeng agamanya hanya sebatas masjid, padahal agama mesti dibawa dalam segala esensi kehidupan bermasyarakat, berbangsa dan bernegara. Dengan agama mah tuh berat.
Sementara tantangan dakwah makin depan, makin luar biasa. Banyak orang yang berkamuflase dengan urusan-urusan agama hanya untuk kepentingan duniawi. No sedih karena Islam ngadadak. Baheula mah kan make gelung, ieu meletik segede ban Vespa. Gelung nate. Ibu-ibu geuning dalam kaulamaan sok nganggo gelung segede ban Vespa. Dibonceng, "Gijeleg gulutuk lah ban saha cenah padahal gelung pamajikan." Gelung pamajikanna ngagorolong. Ayeuna mah gelungna teu katinggal, ditutup nganggo tudung bodas. Bari seuri na baligo gede, kepak sayap kebinekaan. Padahal tukang mari manson, speaker. Ada mah. Aya jempe sarodi aya we. Aya nu kitu? Aya nama ka Islam. Tersep kasora umat Islam putuh. Kencang api-api, bari seuri kieu. Tapi ka ibu-ibu di pamangpeuk mau dikarikeun naroskeun, Ustad aya namanya nu tersepeun kana agama teh nganggo tudung eta teh tandana tarikh kiamat, tanda akhir zaman, cek simkuring sanes eta teh tandana tarikh pemilu. Semua berkamuflase seperti itu. Maka berhati-hatilah. Kita punya jamiah. Jamiah ini untuk seumur hidup. Mereka yang tidak suka Islam bersatu, mengoyak, mengganyang, malah dibuat aturan undang-undangnya seolah-olah organisasi itu melanggar terhadap aturan. Apa Ustaz contohnya? Jangan menuduh dan jangan menuding. Contohnya gampang. Undang-undang Permas. Nomor berapa? Hiji 2017. HTI dibubarkeun. Teuing saha nu nyebutkeun ngancam eta teh. FPI dibubarkeun. Itu mengancam terhadap kedaulatan. Ting di mana eta asalna sih beri heran. Tas kita teh ngaremet saeutik-saeutik. Muhammadiyah ku Sababdin Samsudin Panceg, lebaran ge beda pede we kana hitungan sorangan, hebatna teh eta. Digoyang Muhammadiyah. Geus Muhammadiyah MUI ka logo-logo napa? Logo MUI geus mulai diusiknya. Dirobih logona. Lamun HTI geus, FPI atos, Muhammadiyah dioyak-oyak. MUI mulai diikut campur sahaun. Oke, siap-siap SDMO. Tos eta Persis, geus Persis SI. Cok, oyak digoyak. INU mawaka naha badag teuing. Muhammadiyah sedan oyak-oyaknya. Oyak-oyak. Ieu MUI Jeep oyak-oyak leutik. Persis angkot oyak-oyak leutik. NU bos gede. Hese ngoyagkeunana. Kumaha carana? Dikeureut cak tak tak tak. Dicacag NU mah dileutikeun heula ameh babari dioyagkeun. Bagaimana caranya? Dibenturkan antar NU. Kitu kalakuanna. Sok tinggal ayeuna mah dibagi-bagi, aya NU garis lurus, aya NU garis bengkok, aya NU garis miring. Geus rupa-rupa. Selituding, aya NU aliran radikal. Naon jeung dibagi-bagi? NU itu satu dalam kesatuan, tetap Asy'ariyah. Kiai Haji Hasyim Asy'ari sebagai pendirinya, ulama besar dari Indonesia yang membawa kehormatan bangsa Indonesia dalam pokok-pokok dasar agama. Mata cek simkuring sok ngahariji, judul muktamar urang kamari di Sultan Raja Soreang. Transformasi gerakan dakwah persatuan Islam. Apa transformasi itu? Bertransformasi di damalna teh di hade-hade. Baheula mah dogdag keur nyieun imah kuliah. Ayeuna mah urang neangan batur imah cing marah mah. Neangan batur imah mah tong galak-galak. Lebat. Moal banyak neangan batur imah. Asongan boleh. Dar. Atuh male kendahar, rerenyagan we. Marah mah teh ayeuna mah. Bahkan mereka sangka akan mudah dipecah belah umat Islam. No way, tidak pernah. Sekarang NU adalah saudara Persis. Persis saudaranya Muhammadiyah. Muhammadiyah saudaranya Serikat Islam. Serikat Islam saudaranya Nahdlatul Ulama. Siapapun yang mengganggu Nahdlatul Ulama sebagai satu kesatuan organisasi besar di Indonesia, maka Persis siap untuk menjadi benteng utama untuk membela Nahdlatul Ulama. Siapapun yang mengganggu Muhammadiyah dengan segala eksistensinya, maka siapapun yang mencoba memecah dan menggoyang Muhammadiyah,
kami Jamiah Persatuan Islam dan yang lainnya siap menjadi garda terdepan untuk membela Muhammadiyah dengan segala eksistensinya. Tak urang ge lamun anu ngaganggu, NU ngabela, Muhammadiyah ngabela, SI ngabela, sararea ngabela. Sok kamari. Aya jelema ngahina pajagalan dina TikTok. Nomor 2 lain versi sungguh ki NU na, ki EPI na, ngabring nu ti Muhammadiyah na, para pengacara na ngeprak, TPM, tim pengacara muslim ngurunyung. Ki NU ngabela ti Muhammadiyah reus beuring alhamdulillah geuning umat teh ngahiji ayeuna mah. Baheula mah sok rariweuh, ayeuna mah alhamdulillah mereka sudah terbiasa dengan nasi yang sama walau warna piring yang berbeda. Nomor 2 nasim kuring wae nu ngulem 72% dari luar. Nahdlatul Ulama seseueurna. Abdi diulam di luar. Di Persis mah paling ge 25% nu ngulem teh. Di luar we TSI, tadi ngaos TSI. Muhammadiyah nu ngarulem teh seseueurna mah NU 60% ti NU. Ustaz Komar mah, Ustaz Maulana adalah satu-satunya ustaz yang bisa diundang oleh Banser NU. Sungguring diulam ke Banser. Di mana? Di itu di Bayongbong. Banser Pauzan diulam. Wah, resepen. Kedua kali nangulem. Resepen dari Unis. Bapak Ustaz Maulana ini enak sekali ini. Katilu kalina diulam. Ustaz dari Unis Baya, bukan dari Persis. Tengulem dah tapi kaina. Saya 3 tahun memen. 3 tahun tengaji ka itu apaleun. Padahal cek singkuring apa salahnya? Saya sering mengundang NU. Saya sering mengundang Muhammadiyah, malahan dokternya dari Muhammadiyah. Saya sering dari Serikat Islam. Apa bedanya kita? Kalau persamaannya tetap banyak, lebih banyak dibandingkan perbedaan. Tuh lalu saya tik. Nu karar itu makan we, engke we masing-masing. Dunia ini tempat berkompetisi, bukan untuk memvonis, tidak. Dia orang mau bating vonis. Bahkan kita berani memvonis sebelum mengadakan analisa. Salah kan? Salah, analisa dulu, dibeuweung, diutahkeun, kakari ketuk palu. Kasus Sambo wae tapi kaina can ketuk palu. Nah, terus we diteliti heula ari ieu mensimpul. Tinggal disimpulkeun ayeuna mah. Areret kana pelang NU tersep. Coor Ciherang ge di ditu ge. Nampo pelang Serikat Islam teresep. Nampo pelang Muhammadiyah terame. Nampo pelang Persis sieun. Naon? Rek jumaahan di masjid belah ditu. Oh tiba baranting di ditu keneh. Di Banjaran keneh. Pas di dieu pas adan kapaksa mengkol ka dieu. Kunci leher bus we ka dieu. Di ditu we ngajuru. Cicing di juru maksudnya saya ngajuru. Cicing di juru lagedai, kipas caket reup tibra. Bari adan encan. Adan mah acan, reup tibra digeing-geingkeun pas salat. Beres dua kriuk, ngeusan cenah, ngeusan. Geus salat. Di luar kecuas-kecuis ka babaturanana. Bener Persis maliran sesat. Nah jeung sesat, mangnya jumahan cenah eueuh khutbah. Lain eueuh pan maneh molor ti mimiti. Itu menyimpulkan sebelum menganalisa. Saya bikin satu simulasi cerita. Saya baca ceritanya di Instagram kalau nggak salah. Kia. Ada satu gedung 12 lantai. Ditinggali di lantai ke-12 itu, di atasnya helipad. Di lantai ke-12 aya suami istri monok. Suami istri monok, terus boga anak 3, anakna dituna di imah. Manehna hayang hiburan karena begitu harmonisnya. Bus we monok didinya, tiba-tiba jam 12 malam hotel itu mengalami kebakaran hebat. Sununa naik sampai ke lantai 10. Tinggal 2 lantai lagi, panas geus karasa, berdering suara detektor asap, indikator kebakaran. Lompat ka luhur ieu salaki pamajikan dituntun, hayu cenah mamah naik ka luhur, naik cicing di ruangan paling atas.
Sebagian ada yang terbakar, sebagian sudah dievakuasi. Nus nyesa tinggal lantai 11 dan 12. Di lantai 11 aya 5an canak karena helikopter naik ke luhur. Di luhur aya 2an salaki pamajikan eta. Isi helikopter genepan berarti jatah korsina kan saurang deui. Lamun teu salakina pamajikanana nu kudu naik teh, salakina berarti ditinggalkeun. Tiba-tiba beretak teh salakina kana helikopter gajeleng. Dan apa mah? Pendapat ibu lalaki naon kitu? Nurus tunjung hiji nanti. Hah? Kurang ajar, 3. Egois, 4. Tegaan, 5. Tidak berperi kemanusiaan, 6. Tidak bertanggung jawab, goreng we lah pokoknya mah. Lalaki gitu teh goreng pokoknya cek sarerea. Selamatlah laki-laki itu, habislah gedung itu, maot we awewe teh si pamajikanana teh balik ka imah geus dipariksa check up di rumah sakit. Diurus we budakna teh tiluanana digedekeun. Tapi dibejaan ku batur anu pernah cicing di hotel pabeja-beja karena surat kabar. Yen si lalaki eta teh ninggalkeun pamajikanana kaduruk di luhur gedung. Tapi kasih anak-anak teh sedih ningali ka bapana teh keuleuh we. Tapi bapana teh ikhlas we ngurus. Malahan anak nu hiji mah jeung neungeulan jeung nyuruhan ka bapana teh. Ceurik we bapana teh. Dirangkul mung budak teh, tapi bapana sebagai tugas seorang suami ngurus we terus tepi ka anakna. Aya nu jadi pengacara, aya nu jadi polisi berpangkat, aya nu jadi pebisnis sukses tepi ka karawin. Bapakna mah diantep nu ngurus geus kolot pisan. Geuleuh. Ka maot-maotna keur geuring teu aya nu neang anakna nu 3 teh. Maotna teu aya nu datang. Geus maot ngabring anakna teh ka urut imah baheula ngariung geus marisa. Dibukaan lomari aya buku diari. Serius diare mah mencret. Aya buku diari alit. Diari nate ngaran bapakna, dibukaan kisah cinta, dibuka bobogohan jeung indungna nu geus maot anu kadulu. Bari jebeng cuk anakna teh sampai menikah, punya anak pertama, punya anak kedua, punya anak ketiga. Dibaca ku barudakna teh. Pas di lembaran terakhir aya tulisan, bapakna teh menjelang mati. Aku minta maaf kepada seluruh anak-anakku. Aku harus mengungkapkan ini walaupun rahasiakan sekian puluh tahun. Sebenarnya kejadian tragis di malam itu, cek bapakna ditulis, sebenarnya dibaca kutiruan ke budak teh, sebenarnya kejadian tragis di malam itu terserah penilaian kalian seperti apa, yang jelas ayah begitu sayang pada kalian. Jebeng budak teh, yang sayang. Pada waktu itu kejadian jam 12 malam, aku menuntun ibumu ke atas lantai ke-13. Di atas ada helipad menunggu bantuan untuk diselamatkan. Aku berbisik ke telinga istriku, pergilah sayang, biar aku yang terbakar di sini. Tapi istriku alias ibumu mendekapku dan penuh tangisan dia berbisik, aku sudah divonis oleh dokter kanker stadium 4 dan aku akan meninggal, umurku tidak akan lebih dari 2 bulan. Maka aku disuruh oleh istriku untuk berangkat, pergi ke helipad. Kalau aku yang mati, maka istriku hanya mengurus anak-anakku. Cuma 2 bulan saja dan anakku akan terlantar semuanya tanpa tanggung jawab. Tapi kehebatan istriku pada saat itu, saking sayang pada anaknya, maka dia menyuruh dan memaksa aku sambil memaki-maki aku agar bertanggung jawab. Pergilah ke helipad itu, pergilah naik ke helikopter. Aku cuma minta satu syarat, tolong urus anak-anak kita sampai dewasa, sampai mereka sukses. Cerik tabudak teh kabehanana ngahung-hung, sugan teh si bapak teh nyaah kieu. Tong cerik ibu, da dongeng batur. Sing jadi pelajaran anggur ge. Kunaon cenah ustad tiasa kitu? Eta teh memvonis sebelum menganalisa. Banyak sekali urusan-urusan yang kita memandang seolah-olah kita lebih tahu dibandingkan orang yang mengalami itu. Padahal tiap orang punya alasan untuk melakukan itu. Aya jelema cerai, terus kawin deui. Sia si hidung belang.
si bosenan ganti-ganti awewe. Dia punya alasan untuk melakukan itu. Kita tidak tahu apa yang terjadi, mereka rahasia. Aya nu ngajual sagala, dibikin ka batur, maneh teh kata boga naon, cik atuh mikir sama impak ka batur teh, maneh heula sorangan urus. Kita tidak punya alasan, ada rahasia apa di dalam, alasan apa yang dia buat untuk. Sampai detik ini Rizky Bilar menjadi buah bibir ibu-ibu tiap warung ngomongkan si Lesti. Pika sebelum nya si Rizky Bilar nya meni gulung meni kasar ka pamajikan. Urang kan teu apa aya naon di jerona beuting si Lesti nyeduhan boa gitu. Nya, beuting ngengkreng. Tuh. Sok duit bisa leuwih loba, sora leuwih alus sok. Pagawean loba-loba nu nyaon leuwih loba beuting kitu. Teh kitu-kitu acan. Orang kalau musik ayah laki ngelakukan satu tindakan, wah dicaci maki, dijelek, pasti dijelek-jelekin. Malahan hiji waktu komentator lebih tahu dibandingkan pemain. Seolah dia lebih tahu. Oh, mata kayak istilah maha benar netizen dengan segala komentarnya. Tapi kalau lebih apal tinu ngalaman, ibu-ibu, sarosna ceuk saha kos nempo wae. Tidak bisa seperti itu, maka perlu adanya analisa, dan vonis itu tidak perlu karena kita tidak punya hak untuk memvonis seseorang. Setiap orang punya alasan melakukan tindakan. Tetiasa kaja Bandung ngalinur ngeplos, tetiasa. Semua orang punya alasan melakukan satu tindakan. Tamata, orang mayunan tahun-tahun politik, termasuk mempertahankan agama dari satu tindakan politik divide et impera. Pecah belah bambu. Aya politik belah bambu ayeuna? Aya hiji ditincak, hiji dikenyang kan gitu. Berebet. Lamun bapak meulah awi, bapak moal apal sih hirupna di kantoran. Lamun bapak meulah awi, Pak, tak buka heula jejak nu hiji kenyang, nu hiji tincak, nu hiji angkat. Jrek. Meulah awi ada mareng gitu. Itu belah bambu. Kan politik belah bambu begitu sekarang. Yang satu dicaci maki, dituding, dituduh, dijerat, dipenjara. Yang satu dipuja, dimanja, diberi jabatan, dikasih uang yang banyak. Supaya naon? Supaya di penjara, sirik ka dieu, keur we diaradu. Itu politik mereka. Saya bilang bullshit, itu kampungan sekali. Itu cara lama. Kreatiflah kalau ingin memecah belah umat. Apa-apaan ini? Matak ulah orang tergiur dengan urusan politik, tapi kajeng dulur pecah gara-gara beda pilihan partai dan pilihan anggota dewan. 2019 cukup menjadi pelajaran bagi kita bahwa memilih Wiwi dan Wowo bukan satu jihad yang besar. Ngadukung Wiwi, ngagogoreng Wowo, ngadukung Wowo, ngagogoreng Wiwi, ayo we Wiwo. Ternyata 2019 kontestasi politik, Wiwi menang, Wowo keok. Agar tidak ada yang mengganggu, tidak ada yang merongrong, tidak ada oposisi, Wowo tarik Wiwi. Sini Wowo sama aku. Jadi apa Wi? Jadi Fisika panggil. Kode etik jurnalistik. Sok cicing di dieu ngarendeng posisi strategis. Ayo namakan muji-muji. Cukup teh. Saudara-saudara. Itu. Ini Hokage luar biasa sekali. Di negeri Konoha baru kali ini saya menemukan Hokage yang jauh lebih hebat dari Tsunade. Sesudah Tsunade kemudian diganti Kakashi, sesudah Kakashi diganti oleh Konohamaru, sesudah Konohamaru diganti oleh sesudah Kakashi diganti oleh Naruto, sesudah Naruto Konohamaru, sesudah Konohamaru baru Sarada anaknya Satsuki. Dan saya yakinkan akan saya perkuat pasukan Ambu dengan dana dari Hashirama Hokage yang pertama. Gitu. Nya, baheula mah saling caci, saling benci, saling maki, silih gorengkeun, ayeuna mah silih puji. Itulah politik. Matak ceuk sim kuring ge, lamun buruy jeung bancet geus sabalong sok jara di Bangkong. Maka jangan tergiur dengan urusan-urusan politik.
Abdi ditawaran kamari, Ustad bade jadi anggota dewan. Batur we centai, batur ada yang lebih mampu untuk cenah Ustad. Tolong dongkrak. Di dapil 7 naik sok abdi dibiayaan. Moal abdi mah yang ngarit, yang doma. Ngarit we enak teh. Sadandi sok. Ayo sadandi, moal abdi mah rek jajan rek dagang jasuke. Ya. Enak. Rek ulin, rek ngaji. Rek musik. Kabayang si Kuring jadi anggota dewan. Kapilih jadi ketua fraksi cicing jati luhur ya bisa leungit kesenangan nya. Ayolah Pak, persaudaraan ini mesti diikat dengan kuat. Rasulullah memberikan gambaran ke depan bahwa tantangan umat Islam akan sangat keras, kuat, dan mungkin berdarah-darah. Sampai Rasulullah mengatakan, inna min asrati sa'ah, di antara tanda-tanda kiamat itu, an yaqillal ilmu wa yadharul jahlu. Ilmu agama tidak ada, sedikit. Kumacarana biqabdil ulama, dicabut para ulama. Dari dulu Kiai Haji Hasyim Asy'ari, Kiai Haji Ahmad Dahlan, diurangna kantenan ti kapungkur keneh tos dirutan hiji-hiji. Kiai Haji Usman Solihuddin, Kiai Haji Ikin Sodikin, kamari enggal keneh hanet keneh kan nya Ustaz Aceng Zakaria dicanak ibu tengah hulung Ustaz Aceng saha gantina lain saha gantina budak jeung incu ibu sina jadi gantina. Ulama muda yang begitu hebat lancek sekaligus guru sim kuring anom keneh 43 teu salah 43 tahun Ustaz Eka Permana Habibillah Allah yarham tergeget-gegetna jeung sim kuring golepa. Lamun teu urang gantina rek saha, lamun ti ayeuna beirah. Artis memawat ngabring penggantina, ulama mah ese. Matak ayeuna teh nu seueur dicabutan teh hiji ustad, ulama, mubalig, hiji-hiji dicabutan. Nu kadua tukang temok, tukang kayu. Nah, cenah ustad kitu jeung ladena dicabutan teh nyeun jembatan Siratal Mustaqim jadi itu kan ngabangun nu katilu tukang live streaming nu dicabutan teh di situ viral aya tukang kamera jadi itu kan di bawah. An yaqilal ilmu wa yadharul jahlu, ilmu sakedik tampak kebodohan baleleut tungtung nama pamimpina ajenganana ulama na gitu. Pamimpina pelangak-pelongo. Ulama na cererahat kumaha menukarkan umat dan kepercayaan umat terhadap secuil jabatan. Saya sering mengatakan di mimbar-mimbar, Anda suka tidak suka, Anda dengar tidak dengar, tapi sampaikan ke telinga mereka baik-baik bahwa sebaik-baik umaro adalah yang mendekati ulama dan sejelek-jelek ulama adalah yang mendekati ulama. Naon maksudna Ustad? Lamun pemerintah, kepala desa, bupati, gubernur, presiden, para menteri, aparat, pejabat, hipokrat datang ke Ustad, eta teh pemerintah yang hebat. Maha sabab pemerintah datang ke Ustad teu butuh jabatan, teu butuh duit, butuhna agama. Tapi lamun Ustad geus kukulunuan datang ke pemerintahan butuhna jabatan jeung duit posisi. Teu aya nu butuh agama ka pemerintah, teu aya mah. Mata saya katakan bullshit. Kalau di golongan kita sendiri banyak orang yang seseluduk, kukurunyungan, leletak ke pemerintah. Waduh, kalau atas nama agama, apa faktanya? Sampaikan kepada mereka, saya yang bicara. Ya rempe sarieunanya, abdi galakna eta kitu. Jadi kebanggaan, kuluna, tek naon teh nya. Ngajual ngaran jamiah. Apa itu? Persis itu kaya, Persis itu kuat, Persis itu hidup. Walaupun tanpa disumbat mulutnya oleh barang-barang yang tidak halal atau syubhat. Tak ulah kamu bodoh tenyo. Saya mengharapkan ke depan nanti dengan pemerintahan sekarang Ustaz JJ, kepemimpinan Ustaz JJ didamping oleh Ustaz Atif Latiful Hayat sebagai wakil ketua.
dengan susunan taskil yang begitu luar biasa hebat para generasi muda, dipantau oleh orang-orang tua, dibimbing oleh orang-orang tua. Saya berharap beberapa dekade ke depan Persis akan mengembalikan jati dirinya kembali kepada khitohnya sebagaimana yang diajarkan oleh Ustaz Kiai Haji Endang Abdurrahman Allah ya. Ustaz Abdurrahman mau orang yang kokoh, yang punya kepribadian, ulama besar Persatuan Islam, anu paskis. Lamun cek Ustaz Abdurrahman A kudu A sararea, lamun B sararea. Cek Ustaz Abdurrahman teh sok kitu atawa keluar atuh ti Persis. Ah kitu Ustaz Abdurrahman. Di urang masih lebar. Cocokan 4 hektar wae jempling teu bisa protes. Ini jamiah. Kita harus berdiri tegak. Setiap anggota punya hak untuk bersuara dan berteriak. Karena mereka bergabung bukan untuk diam, tapi untuk bicara, mengembalikan Persis pada khitohnya, mengembalikan Persis pada Quran sunnahnya. Dan Persis sebagai satu organisasi Islam yang bermartabat juga punya harga diri di Indonesia. Bukan dengan jabatan, bukan dengan kekayaan, tapi dengan komitmen terhadap penegakan Quran dan Sunnah. Engke di akhir mah an yaqilal ilmu wa yadharul jahlu, tampak kebodohan. Akibatna imbasna kana akhlak. Naon kana akhlak teh? Wa yushrabal khamru wa yadhharuz zina. Khamr diarinum, zina merajalela. Di orang mah pan banyak sungudon aya teh. Nuju krisis kepercayaan. Krisis kepercayaan ti umat ka tokoh agama, tokoh masyarakat, krisis kepercayaan dari istri terhadap suami, krisis kepercayaan dari rakyat terhadap pemerintah. Itu krisis kepercayaan dan mereka harus mengklarifikasi agar tumbuh kembali kepercayaan. Ari duit kencel sok di kemana nya ku DKM, nanyakeun kerep geus can pernah. Itu krisis kepercayaan. Imbasnya nanti ke akhlak. Lamun bodoh tos merebak menjamur, nu pinter dicara rabut, akibatna khomer diinum. Perzinahan merajalela. Matak cek simpuring, di zaman fitnah seperti ini harus banyak analisa dibandingkan vonis. Simpulan. Ari jalmi nu maot di night club, di klub malam, pasti ke neraka. Ari jalmi anu maot di masjid pasti ke surga. Maot di night club pasti ke neraka. Buat yang keur ngarajia digebugan ku preman maot pan syahid. Maot di masjid buat yang keur mau ampli ka setrum langsung maot. Tapi ka nyuuh, lu maot lagi bari sujud sini ka setrum. Itulah perlunya analisa. Makanya kalau dalam pidana itu ada otopsi, olah TKP, forensik. Apa otopsi itu? Meneliti satu sisi agar ditemukan fakta-fakta baru. Maotna kunaon ya? Aya jalmi katabrak ku truk, rek dihukum, tapi diotopsi dulu mayatnya. Tadina divonis 10 tahun anu nabrakna teh. Ternyata hasil otopsi orang ini punya penyakit jantung parah, teu kaot reuwas, maot gitu. Rek katabrak, reuwas, ternyata dia sudah mati sekian detik sebelum tertabrak. Eta supir teh nabrak mayit gitu sebab maot jantungna geus eureun. Otopsi itu sampai situ. Hebatna otopsi teh gitu. Nah, menganalisa itu harus seperti itu. Di mana cacatnya hadis ini? Apakah kesohihannya tercemari? Di mana tercemarinya? Di mana letak cacatnya? Apakah dia adalah atau dobet? Dia adalahnya lihat, rawinya adil tidak? Adil. Dobetnya bagus tidak? Lihat. Ditaliti, diurang mah gitu. Mata fatwa narobah gitu. Bergulir. Kapungkur mapan lamun seuk buka saum teh Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftaltu. Itu kan? Oh, dhaif geuningan. Pilarian koreh nu sahih, aya nu anyar. Zahabat doma wa talatul uruq wa sabatal ajru insyaallah sahih ange gitu. Karena dinamis tidak statis.
Ente mun geus kitu teh kitu we tuh tidak. Karena kebenaran itu berkembang. Wa yusrabal khamru wa yadhharu zina, tampak perzinahan, ngajajar di mana dengan undang-undang yang ada tidak cukup untuk mengkanter itu. Ditewakan bosan atuh daragang deui sok ka Ciherang ngejol-jol eta teh. Saya tukang belut eta teh nu dagoan belut. Apa Kang Dandi pan bebeja usah cenah. Cek Kang Dandi di Ciherang mah ustaz cenah abdi basa sareng Kang Dodi ka ditu. Tuh. Kan jadi apal sing kuring informasi. Wa yaqil rijal wa taksurun nisa. Laki-laki sedikit, wanita banyak. Itu. Lalaki saeutik, awewe loba. Akhir zaman kitu. Di dieu we dietang seureun ibu-ibu diseragam deui nya. Menila lucu sararae tudung bunga-bunga warnana meni nyurup kitu eta teh biru ungu. Hah? Abu? Oh warna abu. Warna abu muda ya. Warna abu muda karena kalau warna ini kan warna abu jahal. Jadi kalau itu warna abu muda. Jadi ibu-ibu paling pinter disinkronkan gitu. Tina warna tudung kedah nyirup kena warna acung. Kita kena warna sepatu gitu, kena tas. Ya. Jadi tara abdi ninggal ibu-ibu tudungna berem, acukna koneng, rokna hejo. Nah siga koleksi partai ieu teh. Siga stopan berem koneng hejo. Ente ibu-ibu gara raya namanya tuh acukna paranteus gitu. Ngomong awasna ku ibu-ibu dia. Curhat dong mah geuning ayahnya. Iya dong. Kamari dinamo, ibu-ibu nih gara raya kieu, muan cenah ustaz di seragam. Ini seragam di mana? Ngaos di pamengkuk, majalajah. Ibu-ibu di seragam, muan cenah ustaz di majelis taklim. Kerja geulis teh nya, ngaramot ngejeripit pamajikan saha eta. Otak ku salili sok amanat ka pungkur. Maneh ngaji ka mana? Ah kieu we CTB. Nyocra saminang ti urang ngaji teh teh duka tapi teh apa? Maneh lamun sing tingali di lembur batur pamajikan batur geulis kosok tara? Kosok we. Apal teu kunaon? Teu eta teh diurus ku salakina. Jadi lamun bapak nempo pamajikan batur geulis, lain memang gede milik, eta teh diurus ku salakina. Lamun pamajikan batur hayang geulis siga kitu katempo ku batur, urus ku bapak. Tah eta. Karena biaya kecantikan itu mahal, denainya berapa, pasminanya berapa, robaninya berapa, gucinya berapa. Apa guci saya gentong? Tas, guci teh, fosil, anu aya kuncinya. Fosil, minimal fosil, beliin fosil tas kulit itu. Sepatu nu gaya, kapangawasan teh meni geulis pun bojo gitu kan. Bangga urang teh. Eta teh cenah saha? Tuang garwa muhun ieu teh pun bojo. Tanya teh ka pamajikanna, "Caroge, kahoyong mesti batur we cenah abdi teh." Ulah kieu-kieu teuing, da abdi ge cantik kapari hoyong dituker tambahkeun ngan teu pajeng gitu. Berapa jumlahnya? Berapa perbandingannya? Banyak laki-laki, banyak wanita, sedikit laki-laki. Kata Rasulullah, hatta li khamsina imra'atan al-qayyimul. Perbandingan satu pria berbanding 50 wanita. Maka Islam memberikan solusi. Bisi jaga, ibu-ibu teu kabagian. Ibu-ibu mah kabagian ke saya si bapak. Bisi incu ibu, buyut ibu, bau ibu, jangga wareng, cacar galang, uleg-uler, kakait siur, teu kabagian. Teu kajamanan ku urang maduka 900 tahun deui. Bisi lalaki hiji berbanding 50, anak incu ibu teu kabagian lalaki, maka Islam memberikan solusi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.